Sok saha nanya teh lah teu kuat teh. Urang mah kieu nanya teh, biasa kan eta teh meureun turunna wahyu teh beureunya per ayatnya. Jeung random turun teh. Heeh. Tanu ngajadikeun ayeuna surat Yunus eta eusina hukum eta kumaha eta biasa. Nabi Muhammad. Nyitana kitu Nabi Muhammad. Oh jadi jeung turunna wahyu teh jeung bahwa ieu teh bagian dari surat Yusuf gitu. Ngacak emang ren sakeun anu kahiji Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq tadi dihafal terus ketika aya nu masuk Islam didakwahi tah ieu geus turun ayat ieu ya. Nabi Muhammad boga sekretaris gitu. Tak iya anu bisa nulis dan Muhammad teu bisa nulis. Iya, notulen ieu tuliskeun dina mun cek baheula sejarah mana pelepah kurma lah dina kulit onta anu digaringkeun. Ieu masukkeun ke dalam surat Al-Alaq, surat kahiji, kadua sampai kalima. Jeung penamaanna ge wahyu eta. Nya ku Nabi Muhammad masukkeun ka surat anu ayat kesekian gitu. Jadi teu sesuai jeung kitab teu sesuai jeung iya gitu kita nyusun siga kita kan dina ieu dina tafsiran tadi we aya kan enak ngabahas Al-Baqarahnya tapi tafsiran samuganana gitu nu memperkuatna aya di surat lain nah Al-Qasas tadi terus ieu eta mah beda di ilmunya eta mah ilmu tafsirnya lahirna di abad geus eta aya dina Nabi Muhammad bahwa di abad mana tafsir mah kadienakeun da urang ge bisa nyin tafsir mah nya Jasep. Urang ge bisa nyin tafsir mah. Itu maksudnya hanya berkesinambungan. Nyambungna urang begitu. Ya ente jadi ngabahas aya teh ngabahas rokok ya. Ngabahas korekna, bakwana segala rupana teh teu saayat gitu tapi ngacak gitu. Cek urang oge siga One Piece si Arlong kan di zaman Sinami dicaritakeun deui di dunia bawah laut. Edan teh cerita One Piece. Sabara tahun orang ngadagoan hayang panggih deui jeung lembur si Arlong di mana. Heeh. Kieu kitu Al-Qur'an ge gitu. Si Arlong. Si anu apa si Arlong. Arlong teh manusia ikan. Arlong manusia ikan. Nempo bobetan. Kalau satu amal bacaan ke salat ulah ngacak kayak tanya. Heeh. Ya, lalu sangeunahna lamun geus apa kalau misalkan beurutang misalkan anu sanapeun ikhlas teh naon? Apalak anak sih? Apalaknya? Palaknya. Berarti ulah kadang kuna makan ulah palak heula nya kuna namanya. Kuna mah ikhlas heula kuduna makan. Pas aya misalkan keur ngimaman rakaat kahiji ditarikeun kan ya misalkan. Ikhlas heula kuna mah kadua karena kayak apalak gitu kan ya. Soalnya kan rakaat kadua. Rakaat kadua, heeh. Atau teu kudu oge eta mah. Soalnya kan cenah gitu kan. Nah teh tina surat luhur teh pasti nyambung ka aya naon teh aya naon teh aya kaitanna jeung ayat nu handapna cenah kadang kitu kan. Nya emang aya ngan teu kudu kitu aya da bacaan salat mah. Ngan asa ulah tina asa ulah tina sarakaat kaclok gitu teh. Sarakaat kita kaclok ayat teh. Cek kaclok mah deui. Misalkeun urang geus alhamdulillah amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Tabat yada abil abi wa tab. Terus kan ayat naon di ngaclok gitu. Oh mantap atuh kitu mah. Jarang kan aya nu kitu mah nya. Can manggihannya. Era ki kangen euy. Berarti eta mah mun hayang nyokot me si penafsiranna bareng kabeh yang muridnya. Nya meureun aya nu nafsir aya nu berpendapat leuwih alus kitu nya terjadi masalah sok we kitu. Kan ulah jadi patokan bahwa itu sebuah keharusan gitu. Nyokotna leuwih alus mah nya terjadi masalah lah sok sesuaikeun yang Ya saya kitab ari intisari Islam teh jang naon dayakeun Islam teh ameh naon cik kamari ge rel cik urang ge rel jalan supaya urang bisa balik deui ka Allah kan urang mah teu boga naon roh ge lain urang roh mati ti Allah gitu. ibarat orang naon orang kadang gitu teh ibarat orang lempangna lorongnya terus loba panto kiri kanan ka kitu nya. Heeh. Kabelah dieu diskotik, ka dieu tempat karaoke, tempat kayak tak ingat deui ka Allah, tutupan di piningan deui, lurus deui lempang di macam kitu nya. Namun aya anu ngadefinisikeun ieu nanti untuk kebaikan umat sesama umat
untuk kebaikan sesama umat ajaran ieu teh, ajaran Islam ieu sendiri teh. nya secara Tujuan globalnya gitu Jang Sep. secara horizontal memang kadinya urang teh kan khalifah ka mari ge kali percaya mengurusnya ngurus kudu sing bener gitu berhubungan sama manusia jeung hewan jeung binatang jeung tumbuhan jeung alam semesta kudu aralus itu ulah ngarusak ka binatang ulah ngarusak tangkal ulah ngarusak urang ka batur ge ulah ngarusak gitu Kumaha awewe nya bring. Awewe ulah ngarusak pokoknya. Urang dirusak ku awewe. Mantap pun. secara horizontal mah nya secara vertikal mah supaya orang bisa balik deui ka nu nyieun gitu. Da penciptaan orang teh aya min ruhi hi min dari ruhnya ruh hi teh saya gitu. Kamu teh diciptakan dari sebagian dari zat saya. Kamu naik balik deui ka saya kudu sing halus maneh. kudu memantaskan diri untuk kembali lagi gitu. Untuk pantas yang dibersihan lah orang main bersih kemudian diangkat kali Dikeum kan neraka. syaratnya hiji pengakuan namun tadi aku mah nya picen we kalau teh gitu mah jadikeun sulu Gantung datang istri. Nah, ini Abi bade naros. Kan pernah aya sahabat Abi, rekan Abi, teman Abi. Sebut saja dia Mawar. Kabeneran bisa ngebahas ayat ieu anu buat satu surat. Hukumna kok enak teh nya kumanya. Cek Jang Asep kumaha gitu. Bahwa si eta teh keukeuh hayang nyobaan gitu. nya teh jadi masalah Tapi lamun secara dina kaiman berarti kan saya teh sudah mulai rada goyang gitu geus rada terpercaya gitu atau ngabuktikeun bahwa nanti Muhammad teh ibaratna nyalain utusan Allah teh gitu atau kumaha? Lain. tanya heula Kurang mah yakin bahwa mun jelema nu kitu percaya kana diri sendiri. Nu kitu mah nya biasana jeung hayang ngabuktikeun. Ini meureun nambahan tingkat keimananna gitu ketika manehna teh bisa taluk bener berarti gitu. Berarti eta mah jang ningkatin keimanan manehna. tanya heula tujuanna Berarti maneh rek kudu naon gitu. tabayun heula nya. Tanya heula tujuanna rek naon Tujuan rek naon? Ngabuktikeun si Nabi Muhammad atau ngabuktikeun keimanan manehna gitu. Gitu. Kayak orang tanya nya. Tapi rata-rata orang mah yakin ku jelema zaman ayeuna mah ngalawan ego pribadi eta mah lain hayang ngabuktikeun Muhammad lain nya si Quran eta lain wahyu anu turun ka Nabi Muhammad gitu. Nah, soalnya kan ya lamun garis besar emang orang tak apa jero-jerona jelema eta gitu, tapi secara garis besar yang dia tonjolkan dan yang dia perhatikan dia seorang idealis gitu lah. Idealis dina masalah nu itu teh jadi hayang keukeuh we pokona cek aing benernya bener gitu. Oh, itu ke soalnya psikolog orang Indonesia mah lamun cek psikolog otak orang Indonesia mah gitu semakin dilarang teh memang semakin dibikin gitu. alah cuma geus tutup we Bungkuk ieu. Orang ya orang mah teu bosan berkali-kali nyontokeun eta jangan lihat ke kiri. Eta strategi goblok anjing tapi bener kabeh jelema nempo ka kenca. Urang tulisan eta. Lah mau mungkin anjing kecuali geus apanya bahwa di dinya teh toko eta gitu. Lah anjing teh aya gitu tulisan tuh. Padahal mah lamun ieu mah jangan lihat ke kiri pasti gitu ujug-ujug ieu teh. Belok sorangan belum tuh. Cewek mah gampang. Nah, dah kencak katuhu. Kalau ditabayun lah berarti ditanya lah kayak. heula nya Soalnya bisi nanya nanti bisi mencek bahasan tadi mah bisi geus kaluar tina jalur Islam gitu. Baiklah, lamun Jadi pangingat gitu orang teh kudu ngingetan. ulah dipersekusi ulah antep we. Ya. Aya nu leuwih hak bisi jadi riweuh. Da ayeuna mah maling ditenggelan ge maling nu ngalaporna. Komo deui jelema nu karari itu digebuk teh dilaporkeun we gitu. dan yang disebutkan lamun kamu ragu berarti nitah kanitahna kanu ragu jika salah mun maneh rek nyieun tandingan rek nyoba nyieun tiga Quran Nitahna gitu. lain nitah lain lamun maneh rek
nyobaan nyieun Quran pelajari heula si Quran siga kumaha jeung tandinganna. Jadi ulah wakan nyieun tandingan pelajari heula sih Quran siga kumaha meh urang apal tandinganna siga kumaha. Kan urang mah yakin ketika belajar Al-Qur'an dengan sungguh-sungguh ek nyieun tandingan lagi hoream gitu udah semua tandingan dari majinan Allah gitu. Jadi buat nulis setengah-setengah hanya kudu bener lah fokus latihan hiji tinu awal karak kelanjutanana gitu. Urang misalkan teh erek nyieun stick ke nandingan si Api. Urang kudu diajar heula atuh nyieun stick teh siga kumaha me apal nandinganna siga kumaha. Tapi Perasaan kan orang gitu nya. siapa mah tara No. tara nyanyi tandingannya tara 68 tuh langsung siapa mah. Kan ketika orang diajar nyieun stick apa stick teh siga kumaha hesena tekstur nu pas siga kumaha rasa nu pas siga kumaha heuk ngasaan si Abi teh. Ini selain lawan ini mah geus mang tahun-tahun diajarna gitu. Maka gitu. Wah, naon nanya naon. Kecuali orang misalkan mun tina kopi teu apal kopi sama sekali. Lah nyieun minuman nu pahit kieu mah aing ge bisa. Nya mesti kotok. Ya sarua hasil nu pahit. Kan kudu diajar heula kopi teh siga kumaha, kopi nu meunah siga kumaha, kadar cai sakumaha, graman kopi siga kumaha, kopi jenis naon gitu rek nu hasil kumaha, nyeduh kopi non manual jeung mesin siga kumaha. Kan ketika geus diajar kopi ngan urang pasti yakin bahwa nu diasaan kamari ku urang teh anu urang hayang nandingi teh nya heueuy kamar teh sebenarnya mah kopi juara teh. Sampai da urang eta apa kopi teh siga kumaha jadi menyepelekan. Nah, justru urang pelajaran tina ayat nu bieu mah ketika opsi ulah gitu kan. Ulah kata mereka teu pantas diomongkeun. Kayak sesat. Oh tersesat. Oh, Astagfirullah. Terus ya bieu jika hareureung nya bieu teh sabenerna mah. Ketika cek jang Asep teh ayat ieu teh nu mana? Alah, kieu salah cenah. Ieu salah. Bari teu apal gitu sabenerna teh nu ditanyakeun ka Kujang Asep teh ayat naon sabenerna teh. Bener teh? Maksudnya? Bieu cek Jang Asep teh nanyakeun surat naon sih Jang Asep teh? Apil. Apil heeh. Cek nu ieu kieu, cek nu ieu kieu. Si ngomong salah cenah lain eta, tapi urang kita apa nu mana nu bener. Ulah nepikeun ka kitu mah cek urang mun ayat kieu. Menjad gitunya. Anu alusna bisa jadi pelajaran. Alus itu naonna bebas. Alus. Da urang mah diajarna teu nya lamun diajar hafalan teh teu ieu ayat naon teh tapi ayat mimitina naon eta tah. Mun anu disebut ayat mimitina apa? Apa cangkeum mati ieu jelema? Atah ke. Ini jadi serius kieu teh. Emang serius ini mah. Serius kan tara heureuy. Oh, tadi hareureuh jiga Oh, nyangka Al-Qur'an sia sok. Sok kabeh. Jujur pertanyaan. Luhin we Eta yang sumurkeun. Coba tanyakeun aku. Nah, nanya. Bur. Nanya lebih ya. Saya kasihan dicuci tangan atuh. Oh, deh. Ngecek si ujung mah. Soal tafsir. Quran maka sarua kabeh ge cenah. Tapi kunaon sih ya Sep? Kadang-kadang kan loba golongan-golongan gitu tah. Udah Golongan misalnya N. golongan keras, golongan lembut gitu. Kelar itu. Tapi tujuan nama sarua kan surga gitu mereka. Terus ina cenah Korea kan eta tuh ngayekeun aksina gitu aya nu kana kos MPI mohon gitu. Eta mah sifat manusia. Sifat manusia. Kayak ari cabang pendukung Persib aya naon we? Aya Viking, Sebenarnya eta Bikin bomber. Bomber, naon deui? Ultras. Ultras naon deui? Ultras kasual. Kasual loba kan, tapi gerakanna beda-beda nya. Aya nu rese, aya nu lebih kana kreatif, koreografi. Aya nu emang ramean konvoy. Aya nu ditato. Tapi kabeh ge ngadukung Persib gitu. Eta mah sifat jelema gitu mah. Sering berpecah belah, matak dina Quran ge ulah berpecah belah gitu. Tah, untuk menyikapi kudu kumaha tah misalkan. Kudu arif ujung. Arif bener. Tayangan si Arif.
kudu belajar sing bener cik urang mah ulah setengah-setengah sing tamat urang lamun kamari mah urang teh sebagai nu nguseup gitu geus atuh kana balong ieu oh ieu mah upana ieu menang lauk ieu cengkat deui gitu pindah cobaan ka situ urang nguseup naon menang naon di situ upana naon beres pindah di kasusukan disusukan aya gitu. Jadi urang ulah ngalauk di balong acruk urang yang awak-awakna nepikeun kayak saya cengkat gitu geus betah di dieu mah ngeunaheun nu balaukna balong ieu mah lebih ka kitu ulah nepikeun ka hayang di balong eta gitu. Ulah ka sejen kan aya anu usaha satempat mah meureun. Urang mah geus ieu gitu bahwa mun ngasup di situ mah jaer lah gitu. Urang kudu boga perspektif mandiri gitu. Kudu boga filter mandiri. Ini cik urang ketika eta video si Gisel bener teh lain karena cek batur, urang geus meneliti gitu. Bener henteu eta video mah. Jadi Tujuh kan meneliti berarti nya. Tujuh teh kan meneliti, eta teh bener atau bisa Iya, saya pernah sudut pandang. Ya mah lain pertanyaan lain dia yang minta pendapatnya. Ada Ikhwanul Muslimin kan? Apa benernya? Pan tadi Indonesia Ikhwanul Muslimin teh memperjuangkan Islam tapi lewat politik teh aneh kan. Teh menurut kamu di politik ayeuna model kieu anggar menyimpang wah gitu. Nyimpang, Atau anggar lurus tina ajaran politik Islam. mau tinggal nyimpang. liwe akibatna naon lamun akibatna loba kemadaratan berarti sudah sigana menyimpang. mah anu salah gitu. Apapun itu, bunyinya geus Jadi politik lain- mah jadi kepentingan pribadi. Iya, hari cara mah bebasnya, cara mah bebas ari kumaha oge. Ngan ningali situasi kieu siga kumaha urang menyikapina gitu. Namun misalkan teh urang cicing di satu pindah urang teh lah misalkan ke satu negara jadi warga negara batur. Kalau si presiden teh sakur-sakur jelema Islam nu ka dieu poeng dibunuh. Urang teh jadi masalah nyerang ku fisik deui da itu ge ku fisik gitu. Geus puguh eta mah ngancam nyawa misalkeun siga kitu. Lamun masih kene bisa jalur negosiasi jeung hukum jeung politik itu jalur eta aduan jeung eta. Nya pana eta ge kitu tah. Pana naina tina yeuna teh demokrasi politiknya. Ngayekeun teh kana pemerintahan teh tah ieu lewat politik eta kan politik teh nya menurut urang mah geus teu ieu lah cek asana teu sehat gitu. Tah mun cek Pak Guru kumaha eta atawa milu tercemar atawa tetep ieu teh. Teguh pendirian beda. Lamun bener-bener mah niat gitu. Jalur politik urang teu kudu anjluk, non teu kudu tercemar. Bisa wae gitu. Teu kudu milu jadi urang kumanya. Kubu si A, kubu si B. Urang teu kudu jadi bajingan hanya jadi politikus mah gitu. Politikus jujur ge loba. Kan pada seetik meureun jadi we. Urang ge ningalina kana dampakna. Ieu dampakna lamun ku politik kumaha, dampakna lamun ku militer kumaha, dampakna lamun ku naon-naon ku ekonomi kumaha gitu. Ningali situasi sagala oge. Lamun eta Ikhwanul Muslimin naon nu diperjuangkeunana? Syariat Islam eta. Syariat Islam contohna? Nya model Jual beli misalkan. tah dinulitik mah kitu lah. Ya, Jual beli kumaha? nya teu mau aya curang, mau aya ya secara Islam lah gitu. Eta mah pribadi eta juga. Eta mah mau Kan bisa di aya aturan dina global. Islam ge model Nya, nya cek asana mah dina aturan surat naon teh anu kisos teh anu ieu model kisos terus teh anu gitulah kisos lah inti nu gedena mah meureunna. Karena orang sendiri yang nempo di Indonesia. Naon sih anu kurang jang umat Islam? Munggah haji di fasilitasan umroh bisa bener tina zakat aya badan zakat tina salat masjid kabeh ge loba di urang kurang kumaha loba tina apapun cek urang mah regulasi apapun memang
patokanana Islam gitu di Indonesia sendiri gitu. Lain maksud pertama kieu ka baca urang. Aya hiji ulama banyak. Asup kana politik. Merjuangkeun hukum-hukum Islam bahasana. Tapi menurut si fatwa mah siga aya rada menyimpang si ulama ieu teh gitu menurut Mbak. Menurut fatwa teh dina cara menyampaikan. Oke belak-belakannya tuh ieu mah di jeung urang ieu ulah loba milih kata-kata nu alus. Manul muslimin, da si buin eta apa namanya muslimin tuh da. Mata kumaha pendapatna gitu jangan Asep. Mata tanya kayak Asep. Lamun gerakan di negara urang ya di Indonesia kurang cocok cik urang mah gerakan siga kitu mah. Nah urang teh apa kumaha ieu teh? Manul muslimin apa? Apa? Saha pendirina? Teu apa pendirina mah da PDG Gerakanna urang siga teh apa naon? pendirianna saha. Cuman urang apa garisna ka mana gitu. Aya teh rukun iman rukun Islam anu didolimi di Indonesia ku para pengusaha penguasa. Ente jadi panen kurang teh kan kudu didirikan cenah si teh berpendapat teh. Kan? Tapan sementara ya beberapa nu teu di nucan kadirikeun misalkeun dina kisos eta. Naon? Nya bisa eta mah. Jadi asupna ka DPR. Gitu. Kita jadi Tanya RUU. anu dipertanyakeun teh bakal menyimpang tah henteu gitu nu dipertanyakeun Oh, eta intina mah mah. ka jelema tuh euy. Heuh panan ka ieu. Ambil geus jawab dampakna. Dampak. Tak kirana Kieu cik urang ge hukum Islam mah saklek tapi lentur. Kunaon aya kisos eta teh sebagai efek jerak. Zaman baheula efek jerakna dipotong tangan gitu. Ayeuna efek jerakna naon? Usum keneh teu potong tangan. Hukum rajam gitu kan diarudag ku internasional ya. Lalu di Nigeria teh bahasa Ayeuna lamun si giji dipotong legeuna bisa keneh moal transaksi narkoba. bisa keneh. Anu efek jerakna anu ieu mah lah eceuk gitu meureun. Eceuk nu nyieun aturan-aturan dipenjarakan, dipotong akses komunikasi kuduna mah meskipun ya di dalamna masih kena kecurangan eta mah oknum nya. Secara aturan mah teu meunang kan ditutup akses informasi dibina supaya mainan terjadi bandar narkoba di siga kumaha. Pan aya program naon pengajian di penjara teh naon aya da? Obat. Supaya tarobat gitu. Oh eta mah tiga penyuluhan di mana pasti aya Rehabilitasi direhabilitasi gitu. Nya secara hukum nama lamun bagi urangnya lumayan lah gitu, teu goreng-goreng teuing. Ngan di lapangan eksekusinya emang sok aya kene oknum eta mah gitu eta oge sangat disayangkan gitu. Ngan teu kudu oge ditafsirkan bahwa potong tangan kudu diteuk leungeunna gitu. Dan anu disebutkeun di dinya mah efek jerak. Efek jerakna siga kitu itu zaman baheula potong kuku. karena lamun urang cicing di hiji masyarakat anu efek jerakna kudu potong tangan. Sieu mah masyarakat ieu mah lamun teu dipotong tangan moal eling-eling gitu, potong tangan. Jadi masalah itu mah. Potong dulu. Mau teh. karena potensi menyimpang jeung teu menyimpang mah cek urang mah angger jatuhna kana individu eta cek urang nya. Da bentuk negara jeung bentuk syariat mah ti baheula oge berubah-ubah anu ulah berubah mah naon? Inti misi utama gitu. Sok pelajari we sejarah khalifah ge beda-beda syariat teh diubah-ubah gitu. Zaman Abu Bakar kan anu teu mayar zakat dibarunu. Zaman Nabi henteu. Terus zaman saha Umar bin Khattab rampasan enon nu rampasan perang teh pokona mah poho deui Peti. jadi si musuh teh dieukeun gitu hukumanna teh di non sok maneh bisa bebas asal ajarkeun sieu maca ajarkeun sieu ilmu baca tulis gitu bisa bebas. Terus anu jinah si ieu mah jelema beunghar pan jinah teh bisa puasa 2 bulan berturut-turut hanya anu bulan puasa salaki pamajikan padahal mah anu eder beurang ke bulan puasa kudu menang sanksi tah dina Islam teh sanksina teh kudu puasa berturut-turut 2 bulan lamun teu bisa mere non Korma. nah hareun mere makanan pokok ka fakir miskin sabaramun poho deui aing
selamat eta berturut-turut memerdekakan hamba sahaya gitu. Naon hiji poe deui hiji dina sia teh jelema beunghar. Lamun sia dititah memerdekakan hamba sahaya gampang. Mere ka fakir miskin dahareun gampang itu mah efek jera. Maka sia mah dihukumanana maneh mah kudu puasa 2 bulan berturut-turut boga duit oge. Anu dirajam pedah naon? Sarwajina kan? Rajam. Beda deui tah mah. Ieu mah anu waeder Oh. salaki pamajikan di bulan puasa. Cara nebusna teh ku kitu gitu. Karena mun ngasa ukur batal mah bisa sapoe di bulan yang lain gitu. Ieu mah waeder gitu tah. Balasana kitu non hukumanna kitu. Jadi nempo sikon gitu kan efek jera anu ditayanganana. Mun ieu mah na One Piece mah beda duit. Apa anu awewe ting awe tinggal lagi poho deui anu kana abi teh. Ya Rasulullah abi teh geus jinah ieu hayang hayang ditarima tobat gitu hayang dirajam. Cik Rasul teh lah meureun eta mah rasaan meureun balik deui balik nepi ka 3 kali gini. Jadi intina mah lain rajamna. Tapi ningali si ieu ku daek tobatna oge sabarang geus dihampura ku Allah teh gitu. Da rajam mah sebagai efek jera. Nu bener-bener tobatna. Heeh. Nabi geus sabarang mah embung gitu tah nyiksa teh. Da diayakeun siksaan teh jang supaya teu kitu deui gitu. Jelema teh supaya balanar hirup teh. Yo urang ulah fokus kana kumaha cara menyelesaikan non, kumaha mengeksekusi hukumna tapi supaya si ieu teh ngalakukeun kitu deui kumaha carana gitu. Kumaha ieu nu alus sanksina gitu. Ya zaman Nabi mah dicontohkeunna siga kitu. Gitulah. Tapi aya nu hukuman mati gitu misalkan. Aya lah. Tapi nggak dosa ya sih anu Ya, ya. henteu. Dina Quran aya tah. Lamun maneh leungit ceuli bayar ku ceuli, leungit panon bayar ku panon, mun maneh kalengitan nyawa bayar ku nyawa. Ngan lamun maneh memaafkan eta leuwih alus gitu. Nah Quran aya eta mah, kudu jelas itu. Jangan Mun arek balas dendam kudu sesuai, mun misalkan Uju dibunuh indung, Uju bisa nuntut gitu si itu yang dipayahani nu ngabunuhna. Bisa dituntut gitu. Namun secara hukum Islam. Ya, syukur negara dihukum dibunuh balik timpanya. setimpa Tapi kan di Indonesia mah pangacara tuh eta mah cek urang ge dina lapangan mah loba oknum. Dina undang-undang geus puguh lamun membunuhnya dibayarna bunuh deui. Membela Hukuman mati kan. membela nu Saya kita nyambung kana pada eta anu pengacara ngabela anu salah kumaha. Geus puguh eta mah euy. lagi yang eta Eta mah geus puguh. Teu meunang geus. Teu meunang. nanya ka lagi ge. ngetakna Da pengacara jarang. mah geus puguh duit gitu. Nu salah oge semaksimal mungkin bisa dikurangan gitu. Ditayangna naon we gitu. Alasan-alasan. Puguh. Ngetakna jarang nu pengacara kondang nu Islam mah gitu. Jadi apa urang? lamun cek urang nya hukum di Indonesia mah lain undang-undangna naon lain undang-undang dasarna anu diubah mah oknumna. Undang-undang dasarna mah nu nyieun Bener. ulama hungkul gitu. Di zaman didirikan negara teh ulama hungkul nu nyieun oge undang-undang dasar ya oknum. Pancasila oge gitu. Distorkeun lagi ka ulama. Lain ari iwatul muslimin lolobana ti mana Jang Sep bercocokna? Di PKS kah atau di PAN? Setelah tersebar sih. Lamun di teuing Pasti kan aya dominanna ka ya mana? ya. Ya lamun baheula mah HTI teuing aya nama mun ka partai mah teuing ka mana gitu. Disebut tahril. Ya maksudnya Karena dibubarkeun nya teh teh. Ya meskipun teh nama dibubarkan. Ideologi kan mau bisa dibubarkan. nya eta mah nya meskipun urang ge lah tidak menutup mata emang aya politikan. Aya politik. Kan secara hukum emang bisa untuk dibubarkan gitu ideologi segala gitu. Ya cik urang oge oknumna di urang mah nu kudu diomean mah. Sok ti baheula ti zaman baheula oge polisi mah teu meunang minta duit di jalan gitu. Ti baheula eta teh. Teu meunang gratifikasi Tapi di urang geus lumrah gitu. tapi di urang geus tumrang gitu. Jeung ketika orang menindak teh disebutna teh urang teh lebay. Walaupun urang video segala bidang geuning kan. Biasa orang salah ya. Heeh. Bukan di minoritas gitu lamun ngelakukan itu teh. Tak cek urang mah
lamun cara ngarubah Indonesia jadi mau bisa dirubah Indonesia mah pemotina undang-undang mah angkat kudu misalkan kira orang deket jeung si Uju tah urang gitu ulang-ulang nyalahkeun si Uju ulang ngarubah si Uju gitu urang we bener heula misal ini tidurnya misalkan orang bener cek urang ge di pateh-pateh si Ujunya misalkan cara ieu mah Jakarta banjir wae nyalahkeun pemerintah ya gitu gaya hidupna ari wargana mikiran tentang kasusukan gitu nya susukan di Badaga di kumaha di Tiruan deui da gaya hidupna kitu anget keneh wae nya jiga kieu we ya ding nu nyeroakeun ka tadi Sejuta. anu polisi we nya polisi darat teh ketika urang teu setuju ya polisi teh minta duit di jalan tapi hiji waktu mah urang teh geuning pas ditilang bakal kumu ribet dah mere duit gitu nya kitu eta geus jadi tradisi budaya POC-nya baheula eta mah. Geus saapa urang ya. Anu ngadidik urang eta. Negara-negara demokrasi anu garde iwal ti Indonesia anu undang-undangna teh memberikan ruang untuk agama. Aya undang-undang tentang agama di Indonesia mah. Di Perancis di dieu oge teu meunang, eta masih moal agama, mane ulah masih moal agama di dieu mah. Islam esok mane salat maghrib kumangan Ulah ditiung. ulah ditiung masih moal Islam cenah ulama di Prancis gitunya. Mata dia orangnya ketika aya Iwano muslim lain orang fanatiknya. Jadi kieu apa yang kalian perjuangkan di Indonesia ieu gitu. So lain wani berdebatnya, hayu orang ngobrol jeung urang gitu. Naon sih nu didustai ti agama Islam di Indonesia tina hukum tina segala bidang. Ketika aya ketidakadilan, ulang mandang hukumna. Tinggal di pengacarana, jaksana. Iya bapak ayeuna katewak kilo ganja. Jadi sabaraha bebena cik? Jadi sagaris. Berarti di dinya nu geus pugu oknumna nya polisi, jaksa, hakim. Can pugu cocoronan nu handap-handap. sipir. Nyalahkeun saha sok? Bener teh. Ai indung aing meureun daripada jadi di hukum 20 tahun atau 30 tahun, yang mending meak 50 juta. si Gigi teh bapakna Nya ieu cerita real gitu. Mata da urang yang ngadukung indung urang gitu. teh bandar Mun si Gigi dihukum sakitu, modal si Gigi da jadi kadal di bui Buntung tuh. kadal. Kanjang judi yang Gigi. Ya anjing bingung aing di Indonesia. Di Malaysia wa setiap lain desanya hampir per RW aya kedai togial. Bebas atau kedai togial di mana-mana. Ketika aya orang Islam anu make simbol Islam kadinya geus puguh kaciri ku polisinya. Misalkan make kopiah lah. Wah mungkin orang Cina make kopiahnya. Dudut tempo KTP mun mana Islam bisa dipidanakeun. Tapi bebas gitu. Toko cai segede apa mah leuwih teuing euy. Segede Jogja handap nih. Handap nongko Jogja aya di Malaysia. Aya cai nu 1000-an nepikeun ka 50.000 aya gitu. Di urang atuh izin nu kitu teh dipersulit. Walaupun tempat wisata mah nya bingung lah. Kayak jeung dinas pariwisata diaduna jeung naon segala rupa lah. Can jeung imigrasi jeung nu kararitu bea cukai kan riweuh di urang mah. Matak urang pribadi mah mending keneh bebarengan jeung barudak gitu tah. Heula sementara mah. Yang perbaiki diri ya. Tah eta walaupun aing jauh keneh nya, we nya. Jauh keneh ngan resep gitu urang mah jeung babaturan. Patah ajin jeung mah eta. Mulai dari diri sendiri, mulai dari hal kecil, mulai dari sekarang. Heeh, eta. Tah we minimal geus ngomean Getihan di Geus dahar tuh dah. Kecewa keneh teh kasih Asep kecewa keneh teh. Teu geus disebut. Kalau tadi kasih Asep ke maghrib. Cicing di luar. Kita juga urang mah nya sok ngayekeun teh anu keur dilakukeun ku urang ghost step. Bener aing mah eta. Hal-hal kecil gitu teh. Si Pato tak apal ghost tag naon. Apa nu mogok? Paham. Erek saha ku aing mah didorong. aduh gimana Paduli. keras na Heeh. naon Tah kieu aing mah tujuan urangnya kaji nulungan si eta. Kaduana aing yakin suatu saat si eta lamun nampo nu mogok pasti didorong ku si eta.
tuluy tanya nyebar eta teh tuluy. Sakit juga lah. Ya sih da urang ge teu ieu kan. Urang pan mempelajari gitu model golongan ieu kan. Iya. Kayak apa gitu, bertanyakeun deui. Itu termasuk tuh Urangnya jangan apa? bawa urang ieu gitu. Nya teu urang teu menjudge kitu. Diajar teh karena apa? Ini lamun ieu mah Ikhwanul Muslimin teh jeung Hizbut Tahrir teh nya pergerakan gitu. Tapi jerona mah berseberangan anjing. Secara sok we da larieur cik urang oge, bating perpecahan. Paruguh gitu. Lamun dilihat dari segi mana yang lebih benar, mana yang salah teh anu dianggap benar oge masih kena pasea gitu jeung baladna. Dan termasuk orang gitu, misalkan orang lah taruh kaum misalkan negarawan gitu, anu ngaku-ngaku Pancasilais oge parasea jeung sama-sama Pancasilais gitu. Eta mah geus tabeat jelema we gitu. Ngan kunaon diturunkeun Islam teh supaya ulah parasea hirup sing bener gitu. Tah eta Silih tolongan gitu we geus. Maksud urang. Silih tulungan ulah ngarusak lingkungan alam gitu. Ya make jaket di rumah we. Ulah ya make jaket di rumah. Oren bae mah nya. Orang ulah. Teu menang subuhi cek aing menang. Biruna kieu bos yang lain jersey. Yang penting biru. Oh siap. Ya umuan lah ieu mah PSGC. Ieu mah jaket Man City. Right Philips. Mirip mah ieu. Mun di Arab Manur ya teh. Cahaya. Saya. Iya teh Philip teh tadi bisa jangan saya Philip Morris. Siap. Siap. Kena untuk Siapa yang ngobrol kan baik balik-balik. Ya, bari oge lah gitu. Orang ada rug-rug ke. Kasadana atur nuhun kana ilmu sareng ieu na. Siap, Iya, eh. sing barokah. Siap ya. sardan lah apa nama. Kuat api hiasnya. Urang da kieu urang mah karena politik masuk miluan gitu mengamatinya kanu nanaon ge urang mah miluan gitu nuturkeun nempokeun anjing tempo-tempo teh da memang lieur di seueur Ya, iya nah psikologi orang Indonesia mah bari ka bawa usah gitu. Ya nu kamari teh mah lamun tina entertainment harita usum India zaman kota India. Ini ikatan cinta putaran Teu ieu mah anu ti luar negeri we India. Eta telenovela kabeh. Turki, enak ke Korea. si Oh, Hurem pendirian. Urang Waalaikumsalam. rek ieu entertainment pribadi entertainment internal gitu. Karya anak bangsa anu mendunia. Gitu. Di urang mah kabawa kabula kabale. pikiran anaknya Enak misalkan anu resep urang mah yang resep Islam murni siga di Arab. Kieu urang benci asing kieu pakai si Arab teh. Ieu baladna teh jeung Amerika. iya Bare pas itu di urang mah. Urang mah anjing teresep ka Cina, Cina mah komunis. Cina anu ngabela Palestina teh. Sok. jadi bingung Oh, jadi urang teu boga pendirian gitu Iya, karena iya. teh ka mana ya sebenarnya mah. anu perang Cina jeung Amerika perang dagangnya kamari we nu tahun-tahun kamari jeung si Trump nu riweuh nama di dieu atuh nu meunang efek nama anu milu riweuh gitu kamarana teh gitu ta Begitu lah. justru karena kieu nyawanya kamu kan nya diintin teu karek asupnya ka barudaknya lamun kamu ngeuh di barudak kieu urang ketika butuh mie atau naon meuli kasih ujuk gitu erek aya nu misalkeun nya itu leuwih murah. ngeunah leuwih naon leuwih sagarupa aing mah anggar kasih ujuk di urang teh geus nyieun sistem seperti itu gitu. Si Egi dagang kiripik naon aspal. Marili ka alun-alun. Da lainna yang kiripikna tuh. Support babaturan ka hijina. Nya kaduana bari nyemangetan lah gitu lah intina mah. Ta urang teh geus di barudak teh geus mulai kitu gitu. Dagang pempek di Barili. Nah, urang dagang pempek
ketika teu beak geus bingung aing. Da iya we jarwa dadak we urang ka barudak. Luar pemel makanya ngatapkeun wae Tadi mayat. Tak eta anjing urang teh keur lain urangnya maksudna teh keur ngagedekeun program eta gitu ka sesama heula. Ya kan kita masih urang di luar mulai kitu Nya, tapi leuwih ditekankeun deui gitu tah. Lah aku tinggal gebar we anjing. Tapi leung kene mulai sifat naik memperhatikan itu ieu. Terus juga kebanyakan di urang hare-hare we. Kabar dunia sedang apa gitu. Nya perhatikan kan urang nepikeun ka urang jadi si eta gara-gara si eta gitu. Orang bebas dari si eta kan gara-gara pemikiran orang sarua atau orang setuju teu karena kabawa ku angin. Ya pendirian urang nu kukuh anjing lenek sombong juga aing mah. Sapeda. Aing lamun jadi batur geus kudu atuh ka siadi di dieu ngapoe sapeda. Siana sak nu di dieu we. Sugan urang kamari kabeneran keur boga duit teu. Mau sampai saya eta? Eta mun seka, maksudnya jeung urang ieu mah. Urang mah teu we gitu tah. Sekali ku mana? Sugan aya anjing sia tah jadi hayang urang. Embung we urang mah gitu tah. Eta teh urang mah da hayang sabenerna mangan aing geus ngomong, "Wah, moal we urang." Keun mah tempat dibutuh gitu urang mah sapeda mah. Tah, si Ujuh wae aing sugan heula aing teu kabita. Kamu we. Ai untuk tengah. Dah, Bisi ya. bae jeung sok urang mah bae. Jorang. Tah berarti lain urang guru nanya. Paguru. Bae dah ieu ge biologi asuh. PPN nyabakan ieu nenek. Jorang eta peragi musim. Jorang. Jorang. Nya jorang bener. Jorang sih. Jorang ngaranna eta geus. Jorang mah ieu. Tah siga si eta siri. Kabita can siri. Nya. Pikat ya. Sikir jangan mulai nundutan, bos. Mantap sih kerjaan. Wahyu. Tah aing mah Wahyu. ngebahas pemerintahan mah soakal mah. Mau nepi euy. Kayak udut ngopi. Kumaha si Gisel deui nya sok Sekali. Gisela ya si Gisela. Bab Gisel dia. Kecewa urang. Di luhur sesuatu. Kecewa teh direkam gitu. Naon sih direkam gitu. Aib eta teh kitu tah. Eta teh ieu na jeung geus ekstrim ju pikiranna. Geus hayang Koleksi pribadi ditempo kayak gituan yang naon gitu. Jangan. Kan keur play bray. Orientasi seksnya terlalu jauh ya teh. Semangat. kenang-kenangan beneran tuh kenang-kenangan Namun di orang nyinyi geus euy cenah teh Aing nge-save di dieu tah. nya meureun Hikmah di balik. lamun di negara batur anu sarua negara demokrasi moal di penjara tuh gitu Ya nah. heueuh. Tapi orang masih kena mengedepankan moral gitu. Muslim. Bentar. Jadi maksudnya banyak bentuknya lah. Hukum mah banyak caranya gitu. Inti nama eta akhlak, moral. Ulah curiga ka batur. Dah halal lagi teh cukup halal jeung asepnya. Kudu toib. Anjing sabaraha kali eta. Pusing. Baik pada antep yang aja dibaca. Ya, Jo. Daging kambing halal. Halal teh. Halal. Tapi toib teh jangan anu penyakit darah tinggi. Kan teh toib. Oh, kayaknya. Ya halal toiban. Kena aing ngomong jadi seuri dah. Eta ieu teh dua. Salah satu nu kudu dirobah kamu teh eta. Kumaha carana batur ketika ngomong oleh siri. Tau kudu kumaha. Tanyakeun ngasih kolom Teh urang di tapi kantor kumaha. tapi jajasep dia sebutnya pagi selain omongkeun nya renungkeun nya. Keun eta masih da sorangan. Coba merenung baekan kamar sorangan. Ya Allah, kunaon abi teh kasep-kasep teh. Ngomong apa anjing? Aing ngomong aja. Ustaz ngomong macam tadi je ya. Aing ngomong jadi heuh. Eta bukan ku arah gitu ya. Dah kita sudah. Mana tim itu sok gitu anjing. Tak aktif diri kumaha apa Soal mataan batur gitu. Banyak sorangan. Jadi pertanyaan ke wayah na we eta mah. Jadi kita teh punchline gitu. Ayo serius se. Karena
Jawab kayaknya. Ada turunan dia kan sehari. Jelema geus lieur cenah gitu. Tapal. Ya benar, orang mau di dia bebas. Tapi sopan. Sama di nagangan. Jadi kan sopan. Di nagangan bebas tapi sopan. Kamu wajib lapor Ya, anjing. sopan mah geus kamar. Menteri perempuan, pokoknya geus sopan. Sopan. Dia terlepas batur teh. Please. Kasih sia. Nah, tuh pulang. Anu mana ya? Ah, tuh pulang. Oh. Biar teh meureun ngebahas ayat 23 24 salah satu ayat sebagai hujah besar Islam gitu. Pengakuan pengikraran Nabi Muhammad sebagai Rasulullah, pembawa risalah, pembawa Al-Qur'an. Ya, iya ayat sebagai metode dakwah orang misen kabatur minimal naon teu kitu hungkul poina tapi urang geus asup kana naonnya lingkupan dakwah Nabi meureun asup kana Islam naon nu dapat tina ayat ieu teh ulah menyanyiakan apa yang sudah ada di dalam Quran mun ajaran-ajaranna naon lamun masih kene urang merasa ada urang mah teu kafir da urang mah Islam gitu tapi ngahare-harekeun kana Qur'annya sarua wae urang bisa jadi dikategorikan mendustakan gitu istibere fasilitas tadi pakai gitu. Terus meureun Nabi Muhammad sebagai Abdullah eta sebagai hamba Allah sarua jelema gitu jeung urang Nabi Muhammad wae oge bisa gitu. Kayak sebagai naon tadi teh sebagai picontoeun Nabi Muhammad teh Abdullah eta ge sarua jelema contoh urang ge pasti bisa gitu. Minimal mendekati lah gitu. Tina non kejujuranana, tina kebijaksanaanana. Tinggalin Nabi Muhammad insya Allah lamun orang mempelajari dengan benar-benar gitu apa yang dilakukan Nabi Muhammad semasa dakwahnya orang hidup bakal bijaksana gitu udah mengikuti orang bijaksana mau mungkin orang jadi bijaksono gitu bijaksono ya mudah-mudahan menambahkan keimanan orang nya tina kajian geus dikaji geus menambah keimanan meureun tina pengaplikasian urang kudu rada meningkat meureun geus hafal mun aya kesalahan mudah-mudahan segala dibenarkan ku Allah nya diingatkeun melalui jalan apapun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.